Sia ongko ngajak we ka apa? Panan tiris teu kuat. Eh, cak aing mah kabiming we jajan mah. Ampun. Pak, abdi hoyong meser sepeda. Tadi mah lain. Pan sia tadi cenah hayang Astor. Tong sok musingkeun teuing kolot sia teh Abdul. Pak, atuh tong leuleumpangan wae. Panan tiris. Geus sia mah ngajedog we tong loba ti ngomong kumaha bapak we atuh. Mun sakali deui sia ngomong ku aing sia coret tina kakak. Tah yeuh minyak jalan tah yeuh. Mana? Geus lah sia tong ting neangan Astor da eueuh di dieu mah loba nage minyak-minyak tah minyak jalan tah tadi tah eta aya tiner dieu jeung ngecet ye. Seungit deui. Oh, Bapak, Bapak ieu abi hoyong sabun nu kieu tah ye. Abdul kunaon sia teh ih aing ngarurumat tong ting make sabun, make tapas ge bisa sia teh. Jaba sia mah ari sabun teh sok tereh Tapi beak halus tuh, dipake ngocok. power cenah. Ah, tah ieu teh ye di dieu teh setan hungkul ye, setan WC. Ari jomblo mah tong sok make nu kieu bahaya. Atuh ke mandi kumaha? Tong ting make sabun. Mun bisa mah ngaruruna make sikat kawat. Mitu ye deung. Bapak, emang baheula Bapak ari mandi tara make sabun? Eueuh sabun bareto mah. Paingan eta beungeut, hideung. Oh. Maneh ngeleg ka bapak hideung. Sok benar sia mah. Aduh, bapak teh capek jang teh tadi ka Indo, ka apa, ka mana di sia yu we neneangan Astor da ayeuna mah Astor teh teu usum sia mah. Neneangan teh nu araraneh wae, teu Astor gerejeg, teu gerejeg naeun sia mah goreng sorabi mah eueuh di dieu mah. Tah atuh tah nu kararitu tah jajan mah tah nu rada modern tong. Jaman baheula da eueuh di dieu mah tengah jualan ah. Ayo, ayo Pak, ayo. Montong nu kitu mah. Bapak mah keur neangan keripik bonteng. Eueuh ani teangan teh teu komplit dieu mah. Bapak, Bapak ieu hayang-hayang lilin tah. Aduh, Lilin. sia mah meulinan nu kararitu wae nu kitu mah teu bisa dihakan, nu kitu mah bisa dikecemel. Ampun. Atuh sagala ulah. Ih, lainan ulah deh eta mah lain kadaharan kaulinan eta mah. Geus we, urang masuk ke Alfa teh ulin hungkul lah. Pak, Ngajedog si teh sungut teh geura tong gogorowakan teuing pan ieu teh di Alfa era ku batur. Bapak, Bapak nyaho teu padah naon abdi hideung. Pedah naon? Bapak nage hideung. Eta si tangkurak.